Wih, Kadur. Ya, Mana wae ieu? ya wae kenal dia ngopi itu ngarokok itu kaluman anjir. Di mana-mana? Kesuling di baturan. Nek kemana ya? Kadi ya we, kebenaran panggil di dari karena naon itu. Biasa we keur ngomongkeun pamajikanana gitu. Iya raing pamajikan geura lur urang meureun apalah bebaturan jeung araren tetek teuleuk keneh maraneh membaroga pamajikan alhamdulillah gitunya nari urang aduh aing balula di ninggalina ge aing itu selera deui ninggalina ge jadi hayang teh Kunaon pamajikan maneh? Anjir ti kahayangan aslina aing majikan batur meni harerang geuningan ningali pemajikan ente mah komo geuningan ieu eta bisa gitulah ente mah nari urang Komo pemajikan urang mah tuh kasopanan pisan lah. Lamun urang keur dahar teh jo cekuk we. Gitu Goblok. Sopan pemajikan gitu, Pak. Tapi lucu, tak lucu lah. Tongkarar itu maraneh teh barudak. Kan eta menangkeun pamajikan malaraneh teh mimitina teh kan perjuangan teh berat atuh eta teh. Dibela aneangan asihan. Kaci nyosog teh lah kan urang nganter-nganter teh kurang kumaha eta teh. Tah ayeuna geus jadi piraku erek dihina gitu. Da sebenarnya mari pamajikan mah kumaha salakina. Majikannya nyamberin ku masalah kinya aya nu kieu nya bisa wae atuh pamajikan mah bener teu Bisa. Ari ieu mas sebenarnya masih hari pamajikan mah kumaha laki namun di modalannya pasti geulis gitu nya intina mah gitu. kurang kumaha gawe sehari-hari apa meureun aing di kantor macul aing teh ngabudawan kumaha anjing kira ku hayang glowing gua aing kudu poklokan ke tanah gitu. paling belikeun kota ngapal kartuna maneh mah sarua jeung maneh ge komo aing pamajikan urang mah kamari dibere 2000. Ayeuna geus beak deui teh. Cukup kana naon atuh situ barudak 2000. Zaman kiwari mah KWC oge hayang modal 2000 anjing. Seprek boga HP anyar aing teh jadi hayang teh meuli kauta we daripada meuli beas gitu. Tapi hampurannya bro saacana ya. Daripada ayeuna maneh meuli kuota meuli teu paruguh gitu nya keur ningalian awewe batur dina Facebook mending kaneh maneh teh duit teh dibelikeun kadang-kadang pamajikan lah. Nah gitu bro, atuh urang dek balik lah nya si nungguan pamajikan di imah Ieu teh orang milah balik ya. Atuh bareng atuh ini Barang atuh nya. Besok lah hati-hatinya jalan. Ayo lah, dek lah, di dia lah. Oh iya aing lah. Nah, dileng teuing lah aing baturan ieu. Manehna mah moal ngarasakeun kasusah urang kumaha. Mending main mah urang neangan we di Facebook lah. Ini memang maranehna teh baturan urang teh leutik, tapi kan manehna mah beda nasib jeung urang. Manehna mah ngarareuna garawena coba mangu pacul isu keneh. Atuh dek ngaglowingkeun kumaha ku dipopokeun ku naon ku. Beak atuh mah kota air. Dengan alawena Facebook garilis. Lah urang ieu lah. Ieu barudak lah, denge-denge teh lieur di kota. Ini di kota. Ayo neangan warung. Cik atunya dandan atau nepi ka Allah ya buk nepi ka kusut kieu pakaian ranu teu tetap awak nepi ka lek ulah deuk setelan teh atuh cing atuh ciga batur geuning glowing ketinggalina teh ketinggalina ge alah meuni mencang ketinggalina ge Akang nya naon Akang hayang boga pamajikan nu geulisnya siga Marsanda heula Akang ari Akang keur nyai sok merek ke skincare tar Akang zaman kiwari mah hayang banget bodas bisa Akang hayang buuk jadi beureum hideung koneng sagala bisa Akang zaman kiwari mah bisa Akang hayang boga pamajikan bodina nu aduhai pipina nu glowing Akang bisa bisi hayang anu rambutna warna-warni Akang siga pelangi bisa tapi nek nanya heula ari Akang ka Neng sok mere eta keur skincare sok mere keur lipstick keur gincu sok mere Akang sok Akang teh Akang zaman kiwari mah sagal ge bisa asal boga duit duta alias pulus abang
Hep, neng na ngomong nepi ka titik jeung komaki tuh Gusti, lagu nyaros siga mobil butut gini kan. Akang nyemkeun dedehnya Kak Neng. Dusta akang teh apa? Neng teh akang teh sok main Facebook tah. Tah cebook abah akang teh tah Twitter tah. Sok selingkuh na teh dengan nu gareulis, nu glowing, anu buukna ge disemuting mani lempeng siga jalan tol tah. Ieu aing bandungan maneh malah aing mah teh kinit maneh cemburuan wae. Pusing aing mah teh kinit Jelema aing. Juga irip balik deui di Facebook. Assalamualaikum. Kumsalam. Mangga kalebet. Geuning ujang. Aya naon jang ka dieu? Henteu ce, ieu teh aya ngobrolkeun ka Ece. Ari si Akang ka mana? Teuing ka mana? Biasa we meureun ngador. Da geuning kitu pagaweana teh ulin we jeung ulin. Oh, Ece tadi teh menang beja, aya beja gitu. Si Akang teh ieu naon? Selingkuh dina Facebook. Da mineng gitu, mineng ujang teh nempo Facebookan wae si Akang teh pagaweanana teh nempoan foto profil awewe nu gareulis gitu, Ce. Keun we jang. Da Ece mah sabarna mah geus apal pagawean si Akang teh kitu. Keun Ece mah geus apal da si Akang teh keur boga kabogoh dina Facebook. Nah, teh tadina gitu, ujang teh nyaah kanu jadi lanceuk, kanu jadi Ece nyaah, ari geus apal kitu mah nya geus atuh ujang poe beja ka Abah, Heeh, sok weh jang bejakeun ka Abah. Tah engke Ece nyusul ka ditu. Ece teh da ieu teh keur nyangu ieu teh. Barudak balik sakola, can disampakeun jug weh bejakeun ka Abah. Nya geus atuh Ce nya. Ari geus apal mah abi rekateun Abah ayeuna. Heeh, juga tuh hati-hatinya jang ke Ece nyusul ka imah Abah Ece keur nyangu heula ieu teh. Juga tuh jang. Nuhun ya jang ya. Waalaikumsalam jang, hati-hati jang. Ari hirup beki kolot teh awak beki loba karasa beki loba kabingung kudu gede tanaga senal ge geus teu kabeuli barora senal kolor geus rarangsak ieu senal oge kalah tuluy we ditalian ku rapia da teu kabeuli daripada ngalamun sorangan memining rada ngahariring. Tatak hulu botak di sisiran. Umat Akang mentong ringrang biranyai keur menayang colok wae da di tukang eta oge sami liang. Umat Akang mentong poho colok wae marem rebok bucotnya si galeho nikmatna alabatan kejo. Ari Abah ngariring naon? Dekat tengareuna kana ceuli sareusseuk, Bah. Bah. Ari Abah ngariring naon? Tengareuna kana ceuli sareusseuk. Gimana nu malitkeun orok? Astagfirullahaladzim. Abah. Ari Abah ngahariring naon? Tengareuna kana ceuli sareusseuk. Oh. Ngalagu zaman baheula eta teh. Dengareuna Bah ayeuna mah ganti. Ari sunat teh kudu beki dimajukeun ku barudak ngora teh. Ulah ieu mengadengekan aja jabir kolot teh alah. Eta lagu nu ayeuna Gusti lain ulah eta oge. Urang teh pan hirup teh di sunna. Hayang maneh ngadenge nu rada alus.
Pan bah di dia mengikuti zaman bah. Ayeuna budak ngora lagu nu kitu naon atuh teu ngareuna na ceuli. Lamun zaman geus kieu marek saha anu nuluykeun kolot zaman baheula. Sok ari pikiran teh ngan nete taraje ninsak hamalan. Lain emak merene anu abah ku guru nyelan lain. Astagfirullah. Siap bah nya. Bah, itu nih ceu ka dieu bah. Bah, itu nih ceu ka dieu. Ece naon? Ece onah budak abah. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Di mana wae maneh teh nyi? Tamelar ka kolot teh. Sakitu kolot geus loba nu karasa. Kumaha lamun mabengkang ti gagel kiri. Erek bela kanu jadi abah. Ngantep maneh mah. Hampura abah. Nyai teh lain tega ka abah teh. Nyai teh rumah tangga nyai teh abah berbejana kacau abah. Si Akang abah pegawai Facebookan wae abah. Nih anu ngora cenah abah. Kurang kumaha ieu nyai abah Gusti abah teh hate teh nyeri. Nyeri abah. Si Akang teh kitu. Kumaha atuh abah? Ari sugan teh nyi euy rumah tangga maneh teh harmonis we cekeng. Nanya-nanya kitu mah maneh teh bari kaayaan situasi eueur kieu. Nanya-nanya di kakaya kitu mah keun ku aing geura urang warah. Mah aing teu ngeunah boga anak di kikieu. Ku aing kudu diwarah minantu kitu mah geura ieu lah aing mending geus asa. Abah ngambek sih ngambek abah tapi iya abah sarung. Nu agung. Tonying sateuing bah. Bah. Astagfirullahaladzim. Lain nah mencet kontrol nyi bener. Oh abah tah kitu nyai teh lintah melar kan jadi bapak teh. Kumaha gini abah? Nyai teh tuh abah tingali. Baheula mah nyi maneh teh euy. Sakitu herang mancrit. Nah ari ayeuna saprek di kawin ka si itu tuh si jangkar kehet. Napi ka banget jika jahe menang mekprekan awak jika muntelan itu. Kitu rumah tangga nyai teh abah dikakaya ku si Akang teh. Abah baheula mah nyai tehnya sok make skincare banget di glowing abah aya mah rumeuk boro-boro. Da duitna abah meuli we kota tuh ku si Akang. Cek aing mah dipake bikeun we ka pamajikan dipake meuli beasnya. Hari pamajikan dahar ngejeng seblak jeung seblak. Bari abah abi teh gacong ayeuna mah abah. Aduh Gusti anu agungkeun weh nyi sing sabarkeun we ku abah diwarahna malah. Abah kewajiban kanu jadi anak pasti abah anu bertindakna sing sabar we nyi. Pasti aya jalan keluarna ke. Sing sabar heula we ayeuna mah nya. Nya tuh abahnya nyai teh rek uwi heula ieu teh da nyai teh encan barang gawe di mah teh abah. Can moh wadah can nyeusuh can yang masuk nyi sing sabar we nya keun we sing tawakalnya da pasti aya jalan keluarna jika abah didongakeun nya. Abah pidoana ti abah sing lamat-lamut nyi maneh teh keun we anu geus mah ulah dipikirankeun we ku abah pasti diberesan tah. Sok we beral we. Abi uwi heula nya abah abah di dieu sing sehatnya abah nya. Assalamualaikum abah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mangga kalebe. Kumaha dah? Geus adi. Sia teh jadi geulis ayeuna mah Gusti. Di mana wae sok ka aya ari empo dama. Dama. Ieu teh ieu nah jadi geulis kieu da urang teh bulukan. Empo kapan ayeuna mah nganggo skincare di luhur. Eta teh. Ari empo nah mani dekil kieu ih. Cerita sekalian heeh. Cerita naon ari empo? Iya nya salah ki urang teh salah kudu nama ieu. Sok Facebookan ya. Facebookan gini anu teh pacebook teh eta sok gituan teh.
Nah atuh teu nurutan po teh. Atuh da kumaha nurutan oge kuota teu boga eta geuning kuota teh kumaha meulina teh nyaho-nyaho acan kuota teh kumaha. Ari empo mawa kerese ka konter. Miser teh. pulsa kitu kanggo kuota. Bakal dibere eta teh. Bakal pinuhan keresek nate bakal nate. Oh eta teh kitu. Iya atuh we. Ayeuna we tinu abi urang we dina Facebook urang jebak. Soalnya ajarkeun Facebookan untuk urang teh nya sok Facebookan. Ieu tah aya HP abi sok nya ku empok teh anggo Facebookan sok urang. Ajarkeun heula atuh cenah. Ieu atuh ari empok. Empok mah bego ti baheula nya. Heueuh kumaha teh hareuy ya jadi bego. Ieu tah buka Facebook teh ku empok teh nya. Ah itu teh alobaga anu alah heueuh sagareulis. Di toilan HP mah ieu teh po HP ayeuna mah di toilan teh ciga baheula ning anu cininit pamaledo gogog teh nya. Oke ipun iya. Tah kieu ya ayeuna teh pilarian kompo teh kitu. Mana saha ngaran salaki empo Facebookna? Saha teh si ontohon terkasep eta teh sok aya teangan gara sok apa? Teangan kompo teh kieu ayeuna teh nya sok ontohon. Terus di add-nya ku abi urang jebak ayeuna teh caritana teh. Oh gitu. Tulungannya. Heeh, urang jebak. Ah eta teh saha wae salaki empo heueuh. Si eta teh nya si akang teh kababawakeun ku babaturanana aya di ngaran Facebook apal di bejaan ku berapa kala. Aya ngaran Facebook teh kaheula. Oh heueuh, Jaka Perwira cenah. Teuing naon ngaran nama teh eta sakalian nama sok ku empo ketik sekalian teangan di add kosnu tadi. Kieu kumaha teh ngetik teh? Nya eta aya tulisanna empo katingalin teu. Oh heueuh kieu. Oh aya nya tah si ieu nya. Nya sok. Oh heueuh. Oke urang jebak kuduaan gitu. Tuh memis salaki kitu mah. Tingali ieu urang meni begung kieu Gusti. Nya mani caludih kieu nya mani teu kapiara aya tempo mah. Habita ieu si lain meni gulis ieu aduh gaya. Gelis atuh da di kota abi mah kabanan. Calana kieu. Gebis tadi di jalan tuh abi teh. Sok atuh dek kumaha ieu teh. Sok ku ece tang jebakeun tuh salaki ti babaturanana. Sok lah janjian ku eta tah. Engke urang datang ka situ kitu pokona omat kudu nulungan. Kade ulah pasea dijebak teh. Ku mangke we masalah pasea mah nya. Aya sok tah ieu mangga daras gahel-gaheleun ya rasa huntu. Empok aya kopi teu. Aya kela kopi teh kopi naon? Kopi hideung. Tapi bulan Geus we da abi geus amis tong di gulaan. Kok sia teh jadi boga gula gitu maksudna? Oh, kitunya. Di Jakarta dagang kopi. Sia teh sigat kita dagang kopi nya. Da sukses abi mah kopi oge lain kopi anu ngararantuy di warung. Kopi anu di kafe geuningan anu aya disko harurung dina sisi-sisi na teh. Cak itu. Oh, loba pendatangna oge atuh nu balaleunghar empo eta teh. Ai sugan teh sia teh dagang kopi teh langsung dirabut di babogan meuli. Lain ari empo mah katronya ti baheula teh. Oh, rek katro kumaha rek ka kota. Atuh kasalaki teh bawa ka kota gitu. Da empo mah bararau bawang di awak uki ih man kieu caludihnya. Lagi di hareupeun hau. Da abi mah tuh ih ieu bagaduh kaos kieu abi mah teh. Si urang baca ku kami ya. Sok atuh bisa macan tempo kan baheula teh bisa macan. Heuh, bae bisa. Gandrung official. Oh, iya teh anu terkenal teh lain. Iya, empok. Pernah ngadangu cek itu berapa tahun. Ini eta ngadangu pernah. Ngadangu we, boga HP di mana? Paling nginjem nu budak sakulah sakali geuning. Kitu tah. Kumaha we atuh ayeuna teh cing sok mana kopi ti tadi hayo nyoros cos empok teh. Kopi teh dijieun ke. Atuh urang meuleuh kopinya. Ke heula atuh. Milu atuh ka warung hayu. Moal era aku batur. Era sia boga hutang aku rahasia boga hutang ka warung. Rahasia. Bising marenta duit aya nu balik ti kota mah. Sakitnya urang aku mah biasa. Juga atuh pamulikeun heula. Cios atuh mana eta tuh urang nyiri ku naon deui. Jir, garilis kieu na Facebook teh. Minta pertemanan gini kan ditulis Yolanda ini ngerana ge aduh Yolanda alus ngerana kompir gelis bener gelis
Cingah tinggal ya foto profilnya. Wis mantap, uy. Wis gelis ki etias. Wis Yolanda. Inbox ah. Respon tanya Hai. Yolanda ya. Jir, ngebalas Jis. Tapi mah ngerespon lah. Lanjut lah. Nah, mikiran si Onah. Jir Yolanda paling lanjut. Hai. Jis. Panggilan mananya. Rudat lah aing mikiran pemajikan di imah nya Buladi yang situ menarik. Coba mau ke Facebook Jer saya gelis anu ngonpir ya Yolanda gini ngonpir tinggal hilah foto profilnya gelis geningan edan dia mah konfir cobaan inbox balas dan lah